Karayun mana ano tadi hoyong ibing teh sorma jeung abayuna. Mangga panganten diantos. Mayuna ieu teh ka dieu. Ka dieu atawa napi ka dieu. Hayu aa mangga rekan mah panganten. Kecegas ka bungahna panganten atos laksana. Rerendengan sabetana bari panyusaha yuna majna cita-cita dianggala rek hareu sakadaeka mun pareng datang pesta na dandan saindah-indahna tapi minta dihampura sebab buat cacarita sanajan rejeng baraya bersama enam ibadahnya lalu dina hati jama ngejadi panganten anyar saka penghati tersabar pesta nao yang gera-gera bubar ayah panganten ahli waris ser-ser-ser bapak hajat ibu hajat kapi hatur abi lu suruh aja kita keluarga besar mangga teteh badai di luhur teteh saya kangen hanya calik ngarendeng bapak hajat deh gus menang dandan direnceng-renceng atas biasa dan ngagonca ku seraria adi nasi yang ayana ancena gerbahagia lepak toe geget bisa punya asa keduaan abi ngelehan dina dinten ayana ancena gerbahagia pahacan lepak toe geget bisa hajat di kodok-kodok Pak Hajat Bapak Hajat ahli waris saya ahli waris Mara Raja ahli waris Ibu Hajat tapi hatur waktu penting harita hati asa sukema penting anu mimiti api anjen hiji Bapak Hajat keluarga besar pengantin pembantu para raja ayo mama dikodok-kodok ah lagi saya enggal-enggal anu biru ulah di lemik gendai mana bin perantau setelah
Bu ya, kita bisa dilihat di siaran tunda ini masuk YouTube ya, nanti bisa dilihat ya, makanya jogetnya yang semangat-semangat.